Jadi ketemu salapan, ketemu setengah salapan. Jadi ketemu 12. Hah? Mohon. Ya, mau ketemu 12 mangga wae. Mau abdi ngagoler gitu. Ya. Nyanya. Ibu-ibu sadayana diantawis anu penting dina kahirupan urang termasuk dina keagamaan ge diatur nyaeta masalah pangan. Naon pangan teh Bu? Berhubungan sareng keamanan. Sandang mah angwan pangan aya papan mah bumi. Sandang pangan papan mah. Panganna berhubungan kanu dimam leuteun penting eta. Cobaan di situ percaya bahwa makanan penting. Tong makan bapak penting bae. Pasti ngagoler leuleus. Naon aya? Maot mah mabuk. Cenah menurut beja jami upami teu barang emam 40 dinten 40 lagi kiat mah maot. Barang emam. Tapi upami teu eueut 3 dinten wae leuleus garing. Jadi makanan tiasa duit ka 40 dinten. Ai cairan mah 3 dinten bertahan. Gitu. Jadi maksudna pangan di mah makanan berikut minuman gitunya. Penting nya eta teh dalam rangka namina hibdun nafs dina bahasa agama. Dina prinsip keagamaan menjaga diri. Jadi kalau ngajaga diri urang teh yogi imam. Sok sanaos hukumna awalna makanan teh mubah tapi bisa jadi wajib. Upami orang dugi ka leuleus, dugi ka teu tiasa. Tapi palangaran secara wajib mah upami ibadah wajib, ibadah salat wajib ya. Urang teh teu emam teu kuat salat, maka makannya menjadi wajib. Supados tiasa melaksanakeun kewajiban. Itu. Tidak mampu. Lumayan lah kondisi nabu. Sana saya nak kondisi nabu. Infus wae. Oh. Saya buka botol di bumi di infus. Enak terjag-jag. Nah, itu makanan pada pikiran. Infus, hari infus mah cairannya, tapi di lebet nanti aya kandungan makanan vitamin. Walaupun cairan bungkul. Jadi infus mah makanan yang diberikan kepada tubuh bagi orang yang tidak bisa makan, yang tidak siap kekawasa makan. Apa kila? Hei dek sini, dek kila. Coba tomoy tadi dia calikna. Dia ngasistenan. Ngalah. Ulang. Mau mam kila dengar tos tadi anak di bawah 3 tahun mah belum mumayyiz teu ngarti da kenae. Gampang gitu anak. Kolok aja. Belum bisa. Jadi belum bisa berkomunikasi dengan baik. Kena eta mah lebetkeuna ka PAUD. Cenah dia itu. Sareng anak-anak main sambil belajar gitu nya. Pan dia PAUD caket Kang Palah eta ngiring-ngiring. Anak-anak bagus. Tadi kurang uih deui karena masalah pangan bahwa pangan teh sesuatu yang penting bagi kehidupan. Ciri nak lamun teu barang emam kadituna maot urang teh. Itu barang emam, barang baik mak minum bukan. Jadi makan teh berarti menjadi wajib. Tapi hukum asalna tina makanan mah adalah mubah. Itu. Naon kaidah usul fikih. Naonnya enak deui ini kaidah usul fikih. Jadi segala sesuatu al aslu fil asya al ibahah. Sok hilaf lah naon.
asal hiji perkara teh mubah. Jadi sadayana anu aya di dunia ieu di bumi ieu mubah teh kenging. Jadi segala sesuatu itu asalnya mubah. Tapi aya tapina, tapi sampai ditemukan yang menyebabkan haram atau halal. Gitunya, sampai ditemukan. Contoh, kan segala sesuatu yang di bumi ini adalah boleh. Contoh, urang leos kapalih kaler aya Bonawi, hukum asalna mubah boleh ngambil ke atas cawi teh. Tapi setelah diketahui ternyata tanah Mang Udin umpama, berarti orang kada izin ke Mang Udin, bade meser bade nyuhunkeun. Tah eta disebut hukum kemudian datang. Atanapi ibu-ibu teh set hiji waktu teh kaleuweung, set ka mana ka itu tuh Cibabi. Betul. Hukum aslina Cibabi itu adalah KSDA, KCA, Cagar Alam, kawasan cagar alam. Ini disebut cagar alam teh adalah sebuah kawasan yang dikuasai oleh negara dan tidak boleh dihuni atau dijamah oleh manusia. Jadi dianggap saya. Berarti orang teh kada izin ke negaranya asli nama gitu teh, begitu teh. Tapi entahlah anggap dah bingung tuh aya izin susah ka mana. Lewas ieu teh ka ditu. Ningali aya di beleuweung tara aya bembem naon bu aya cara bembem teh ka bubur teh gini. Limus. Aya limus ara rasa. Kenging teh kurang dicana. Hah? Kenging upami kaum mangan haritangong. Tadi kaidahna al aslu fil asya al ibaha. Jadi hukum awalnya sebab dianggap teh aya memiliki. Boleh. Kumaha pami ku ibu teh bade turun ge bade ica ka pasar. Kumaha tinging teh? Kenging oge izin ka negara tadi aya satpamna memang aya. Pas satpam ieu bade ica mah bade itu izin. Gitu. Sampai ka sepetos misalkan ibu-ibu teu aya keemaman didinya teh. Aya orai, aya babi, aya gogok. Ibu lapar bade ngaburu mana? Hah? Bukan dari imam dah, peminta imam eta ibu pasti maot lah. Cari tanah gitu, cari tanah ibu cerita. Bari pilih maon. Daging babi haram. Al-hinjir. Anjing haram. Orai haram tuh? Haram karena bertaring. Boleh tuh orang makan kalau tak yang makanan deh. Boleh karena darurat. Nya. Karena darurat ngeun aya ngeun. Jadi ari namanya darurat mah seukur ngeun saukur kanggo sahari taeun jag-jag sabarus jag-jag ulah deui ka dibawa ka rumah dibapak-bapak ayo mah nya aja oke teruskeun teu bisa. Tah eta nya istilah kitu. Jeung deui lamun pas ibu nuju ngamam eta daging anu tadi haram teh tapi jadi halal sabab darurat. Pas ningali ka kenca aya cau asa teu kaci kedah dituna makanan dia teh yang dilanjutkan karena halal itu nya kaidah darurat teh kitu ukuranna gitu. Ad-darurat tubihul madrur. Jadi anu darurat ketika keadaan darurat itu membolehkan sesuatu yang dilarang. Boleh tapi dengan ukuran-ukuran tadi. Itu tentang makanan. Ta eta mah pengantar ibu budak panjang ngabas makanan teh itu podium. Kena itu pengantar tapi nu bade dibahas ku urang mah ayeuna mah sikap urang terhadap aneka makanan nu aya berkembang di Indonesia atau napi di sekitar urang. Seueur ayeuna mah di warung seueur. Jadi teu kaci contoh dongeng tadi di leuweung teh ada susahnya. Ada susah. Ayeuna udah seueur ka maman di mana-mana. Kantor urang sikap. Tah ayeuna satu acana tadi bahas kayan kamaman anu seseueur meser urang teh di warung karena ayeuna urang tingali Al-Qur'an petunjukna ayat anu kahiji ieu ditujukeun ya ayuhan nas teh artosna hei sadayana manusia ieu teh disebutkeun teh ayat makkiyah ayat nu diturunkeun di Mekah kana can seueur jang beriman
Ya Yohanes kulu mimma fil ardi halalan thayyiba. Hei manusia, heug ararmam atawa dalalahar kumaneh kabeh mimma fil ardi anu aya di bumi halalan thayyiba anu halal oge anu baik. Jadi menang di dahar makanan anu tadi teh seueur teh di dunia teh anu halal jeung baik. Tadi hiji perkara aya tentang halal mah aya hukumna. Segala sesuatu asal nama boleh atau halal sampai ditemukan ayat atau dalil yang tidak bolehkannya. Gitu. Nah, ada abdi mah terang bahwa misalkan naon anu bertaring itu haram kata Nabi. Terus misalkan hurimat alaikumul maitatu wa damu wa lahmul khinzir. Terus khinzir tadi atau al maitatu teh bangke diharamkan atas kamu bangke. Data terang, nah berarti teu maca masalahna gitu. Jadi kita tahu. Jadi yang disebut dengan sampai diketahui itu berdasarkan penjelasan atanapi penetapan para ulama terus digali gitu ya. Sanes kapasitas kurang sanes yang sudah ada berdasarkan panduan. Halal. Halalan thayyib wala tatabi utusawitun ta eta. Terus anu ayat kedua di akila de ayat anu kedua ya ayyuhalladzina amanu. Tadi mah ya Yohanes halal thayyib. Anu kedua mah ya ayyuhalladzina amanu kulu min thayyibati ma razaqnakum. Dalalahar kemarane anu bararagus marojaknakum anu tos kami rizkikeun ka atanapi anugerahkeun ka marane kami. Waskuru lillah jeung kudu syukur ka Allah. Tah bedana ari jelema beriman mah kudu aya syukur. Kaji syukur teu disebut halal anu beriman. Naon sabab? Sebab anu beriman pasti makananna halal. Jadi teu disebut halalan thayyibah deui. Ka atasnya banyak mungkin orang ngaku iman tapi orang dahar teh halal dikaci maka teh disebutkan di kerja iman mana hal thayyibah tak ayeuna hiji-hiji apa yang disebut halal makanan teh halal teh kumaha halal teh dua ukuran anak ibu bapak ibu-ibu lah yang ada bapak-bapakna di bumi halal teh ukuran dua kahiji lidzatihi datna kedua ligoirihi selain dat ari dat teh naon wujud kaayaanana ta ieu cai datna kieu cai datna ningali datna ari ukuran halalna cai itu adalah perubahan kahiji robah rasana robah teh robah ambungana harumnya robah warna ieu itu robah warna tah can robah tapi penyebab robahna naon najis atau ghairu najis teh mutan enteh cenah ieu teh oh enteh mah teu najis berarti halal dalilna tadi setiap yang ada jeung deui enak deh rasana teh enteh mah cenah coba sedep gitu jadi lamun robahku najis atanapi barang menjadi mutan najis upami robahan pamikun teu najis mah teu naon eta contoh datna warna atanapi lamun cai mah warnanya atanapi upami aci mah upami pisang kan aya tekstur disebutna di tadi ditoyak kitu teh hipu tah eta tekstur namina ditoyak kieu gegerinjulan eta tekstur namina. Atas sebut tekstur ya. Tekstur. Nah, ieu mah kan ari tangan urang teh perasa termasuk indra itu bisa mengidentifikasi. Nyabak oh ieu mah kertas. Ieu mah karpet, ieu mah disebut. Ieu mah si Udin. Nyabak itu jadi tiasa ini karena perasa gitu. Seperti itu. Itu mengidentifikasi. Jadi disebut dateh bisa tidak hanya sama tusoca ditinggalina, termasuk ke yang lain. Termasuk tadi upami bau kan kupang ngambung gitu. Jadi dat. Kedua ligoiri dati.
selain ku datna, jadi datna teh halal, hiji perkara teh datna halal, anu halal teh datna teh bagus diantarana cirina bagus, tidak membahayakan, teu merusak tubuh, teu menyebabkan kematian, eta datna. Anu dikaduana di goridatihi, jadi halal teh selain dat apa yang menyebabkan dat, contoh cai ujug-ujug di dieu teu pertama aya nu masak, nah eta teh namana goiridati, berarti usaha upaya atanapi penyebab nu masak. Terus anu nyanak-anak teh dicicikeun, terus dikantel dicanakan dieu, terus dientehan canakan dieu dipasikeun ka payun, tah eta teh li goiridati. Jadi yang dat nama ieu li goiridatihi mah pertama caina di mana asalna, berarti tina sumur teman-teman. Kedua nu nyanakna anu ngawarnaanana nyanakna kain kumaha disiuk di ligoridati eta teh. Jadi upaya atau sesuatu yang ada yang menyebabkan barang itu ada. Itu dari mulai upami barang teh meser, eta ligoridati. Jadi kedah dipastikan halal eta oge. Di halal teh dua aya karena datna aya karena alasan dat eta datang. Upami cai biasa dipeser eta kan halal. Boleh jual beli. Namun boleh ai keur dibayar teh mungkin. Tanah pinganyuk, disewa dan sebagainya. Itu mah berhubungan muamalah. Itu ligoridati. Eta halal. Ari thayyib kumaha? Thayyib halalan thayyib apa? Halal thayyib oge salarasna dua, Bu. Jadi datna ligoridati jeung di luar datna. Kumaha datna anu thayyib? Datna thayyib teh tadi dina warna. Contoh warnana bagus henteu jatna teh. Terus anu nyebatkeun apa ieu teh kahiji nu disebutkeun halal. Jadi kieu maksudna. Makanan ukuran pertama halal, baru kedua thayyib. Atasnya Bu. Jadi sanes kieu. Pilihan dua, halal atau thayyib kitu. Halal heula, terus kada sae. Jadi segala sesuatunya harus halal dulu. Jadi ente setiap halal thayyib gitu berartinya. Ente setiap yang thayyib halal berarti ada begitu. Berarti kudu kermah kudu halal, kermah thayyib. Halal tadi ukuran tadi bagus warnanya dan ada petunjuk yang menyebabkan halalnya. Ukuran halal pakai kaidah umum al aslu fil asya al ibahah. Segala sesuatu asalnya adalah mubah atau boleh atau halal. Itu sampai ditemukan keterangan yang melarangnya. Seperti ngalarang seperti hurimat alaikum maitatu wadamu walahmul khinzir. Diharamkeun jeung urang teh nyaeta bangkai. Gitu. Terus darah, terus babi seperti itu. Atanapi seperti banyak ayat-ayat yang pengharaman, banyak mungkin dicari. Seperti setiap kulu muskirin haramun, setiap yang memabukkan haram. Nah, ono ya teman-teman makanan maupun minuman seperti gitu. Seurdi. Jadi dipastikan kahiji halal. Anu kadua kudu thayyib eta nu halal teh. Umpama ibu emam kana peuyeum tina ketan. Apaan halal ketan teh? Dirobi jadi peuyeum, jadi datna halal eta peuyeum teh. Da warnana bagus, henteu bau, henteu menyengat, di emam teu matak mabok, teu matak maot, teu matak keracunan. Jadi datnya halal. Kayak gitu. Itu nah halal, keadaannya halal. Nah, kemudian thayyibana kumaha? Si peuyeum teh naha bentukna teh bagus atanapi tos cacat. Cacat upami peuyeum upami cacat naon? Busuknya. Naon busuk teh?
buruk pisan. Robi sok aya jamur gini, sok aya malah misalkan tos aya naonna lah rupi-rupi gitu, itu tidak boleh. Bisa jadi haram, bisa jadi, tapi sebetulnya tidak menyebut haram, tapi kaidahnya bahwa harus baik. Selain buruk naon deui Bu? Basi, poin makanan biasa. Tapi bentuknya tos teu normal. Contoh bentuk tos teu normal naon? Upami nasi buruk teh nya teh apa buruk mah bentuk naon teh tos nanti ai nasi geuning. Bu hasil naon namina teh leueurnya. Nah, gitu teh busuk. Nah gitu, dibuang gitu. Jadi kudu baik tentu saja. Ciri nanu jelek teh nyata henteu normal bentuknya. Busuk, basi, atanapi kadaluarsa upami makanan-makanan di warung. Aya apa? Expire. Gitu. Jadi misalkan makanan ini baik digunakan sampai tanggal 8 bulan Maret 2022. Ayeuna kaping 15 16. Berarti tes kadaluarsa. Eta teh. Kalau menyebut begitu kadaluarsa. Saya nama tong di imam. Sanajan mungkin wae masih kene aman. Maksudnya aman teh teu matak momobokan. Tapi itu berdasarkan uji lab, karena ada uji lab. Di uji lab contoh madu itu bertahan selama 1 tahun menurut uji lab. Jadi kadaluarsanya 1 tahun. Jadi tos lewat mah kada ditarik ke pabrik, diolah deui digentos masak. Tos gitu. Atanapi urang ningal roti upami tos wow kacida tos lami pisan mah sok aya jamur sabab. Tah itu teh expired. Jadi tos habis masa eta na kas kadaluarsa. Yang kedua, thayyib teh eta thayyib dina bentuknya, Bu. Jadi bentuknya henteu robih, henteu bau, henteu expire, henteu buruk, henteu kadaluarsa. Upami jajanan di warung tinggal ku ibu kadaluarsa teu. Kajeng nu kahiji ibu kada halal teh eta. Mana nya teh contoh ka Maman. Nah, di dinya aya ai kampung kurma logo halal nanti MUI buleun nya Bu hejo atanapi hideun. Aya MUI Majelis Ulama di tengahna halal. Ta eta mah anu tahun kamari maksudna tos kadaluarsa ayeuna mah gentos. Anu geuning rame dina TV. Halalna umum ayeuna mah. Tapi teu acan diterap. Tapi anu umum mah berlaku nasional. Hartosna upami ibu-ibu sadayana mudah-mudahan digerok ku Allah tiasa berhaji ke Mekah. Hek di Mekah mah teu aya kata halal secara di urang teu, memang diberlakukan nasional. Aya di dunia mah beda deui. Mungkin aya kata halal di masing-masing negara. Jadi yang namanya ketentuan halal sebuah produk itu ditentukan oleh negara. Di Indonesia nu terbaru warna ungu kata halal nanti gini sebatas gambar masjid gitu. Ningal teh cenah TV rame teu? Tara nonton TV Ibu. Teu aya TV-na, radio-na, HP-na ka anak-anak terus kan. Aya na HP rame. Gitu. Jadi kata halal sama hejo MUI tapi nu banyak makanan masih anu MUI hejo atanapi pokona aya buleut aya kata halal di tengahna, aya nomor di bawahna. Teh contohnya tuh itu Kak Maman kila cenah deh kila ke sini nanti dilihat. Halal di bawah. Tak eta pastikan aya eta. Muami miser Kak Maman leueuteun obat sareng kosmetik. Jadi yang wajib diberi sertifikat itu ada 4. Makanan, minuman, obat dan kosmetik. Ibu-ibu sok ngaran kosmetik. Obat oge osok tinggal ya ada sertifikat halalnya enggak? Sudah dipastikan. Bagi yang makanan yang ujug-ujug beli urang kita manuk itu mah pastikan ayana upami henteu gentos kan aya bilih henteu aya jaminan halal margi aya nu halal mah tos dijamin ku MUI tos melalui fatwa malah aya petugas-petugasan nu surveinya segala rupa gitunya kamu Kak Maman anu sifatna meser jadi harus dipastikan halalnya.
Yang kedua toyib teh kondisi yang konsumsinya tapi orang ngamamna. Jadi yang disebut toyib teh di samping toyib makanannya, toyib juga bagi yang mengkonsumsinya. Contoh bagi ibu-ibu aya nu punten aya nu gaduh gula, penyewat gula. Makanan ini air segelas ditambah gula 20 gram. 2 gelas teh. Nusa gelas 20 gram, nusa gelas 20 gram. Anu sagelas kanggo si A, anu sagelas kanggo si B, sami pan 20 gram ieuna gulana artosna sami kandungan. Ku si A mah dieueut biasa jadi seger raosun. Wah, jadi enakeun lah. Ai ku si B mah jadi tinggi gulana. Berarti bagi si B minuman teh manis anu 20 gram gulana teh berdampak tidak baik. Nah, itu namanya tidak thayyib. Bagi si B mah bisa jadi haram. Dihukuman kan itu lamun bika mata utah oger. Jadi tekenging berarti dihindari supaya si B mah tekenging makan gula yang berlebihan, ambil gula yang aman. Itu contoh yang disebut berpengaruh baik tidak, itu begitu. Jadi ukurannya beda. Abdi misalkan terbiasa ngamam makanan anu rada bau menyengat seperti lauk cucut esok merel abdi mah itu contoh. Tapi lauk cucut karena sedepannya mana gitu. Nah, cara contoh gitunya. Sanes teu halal mun teu thayyib bagi abdi mah. Gitu ke atasnya. Angeuna gitu kirang sae. Sabatos kitu, Bu. Jadi antawis ibu-ibu oge aya anu peuteuy lah contona, peuteuy. Mampeuteui bagi Ibu Ida, punten bisa aya Ibu Ida atana Ibu Reni. Ibu Ida mah habek dua papanom. Ibu Reni mah misalkan 2 biji ge terus nyari cangkeng. Tah eta teh thayyib Bu Reni. Kitu nya. Seperti yang disebut thayyib itu. Yang kedua, thayyib bagi pengkonsumsinya. Katilu yang disebut thayyib teh jumlahna, Bu. Jumlah tetensi selingnya, kadar atau porsi. Jadi makanan teh di samping halal, porsinya tong seueur teuing. Nasi halal, tapi makan nasi 4 piring kemerkaan, Bang. Nah, itu tidak boleh. Minum teh manis halal. Teh manis 5 liter, wah nggak boleh. Nah, itu tidak thayyib namanya. Gitu. Tidak thayyib eta teh. Jadi harus kadarnya, porsinya, jumlah lagi kena disesuaikan. Anu halal teh makanan minuman halal teh gitu. Sakedik makan namun terus sering. Nah, itu berarti lamun sering mah jadi jumlah pun mah jadi banyak. Tidak baik deh. Jadi sesuai ukuran kira-kira kebutuhan tubuh harus seimbang. Sebab sok ku ibu upami makanan terlalu berlebihan jadi kolesterol kan, banyak lemak mah itu teh berlebihan. Oh, sangu seueur teuing jadi penyewat gula. Terus naon deui anu seueur teuing kelebihan? Obesitas anu gendut. Gendut. Obesitas, makanan banyak. Ayeuna kirang. Namina avitaminosis, kurang vitamin contoh. Kekurangan makanan atanapi disebutna teh masa otot ringan alias kuru eta kurang upami kirang. Ciri sanes leuleus kurang mampu gitu. Makana mungkin sakadak deui urang mudah-mudahan dugi ka saum urang sadana amin. Kan dikendalikeun ku saum contona gitu. Ya, susun. Jadi seperti luna urang teh makana di eta piwara ku saum. Oh, nyawa ngeuing nya dispunya. Tah gitu Bu. Jadi
kedah porsi nawe tidak disesuaikan. Anu biasana emam sapiring setengah tekeng dipaksakan 2 piring. Ini setengah we gitu. Contoh eta disebut sesuai porsi. Eta tentang jumlah kadar. Malah mah upami berlebihan teh makan mah karena stroke, Bu. Penyakit jantung, kerusakan pada gigi, diabetes tipe 2, osteoporosis, pengeroposan tulang, bahkan memicu penyakit kanker. Nah, kan sok aya kanker gedingnya, kanker kulit, kanker naon, kanker gitu. Eta teh seueuting ka maman berlebihan. Anu kakurangan tadi orang bacakan menurut temuan di Australia, masa otot berkurang tadi, kesulitan bernapas, sesak napas berkurang, mampu ternyata gini Bu, daya tahan tubuh terganggu, ya tangtos kurang mam jadi gambir penyakit otot, meningkatkan risiko hipotermia teh suhu tubuh turun. Ras gampil terserang penyakit. Nah, tadi antawisna anu hirang makanan. Jadi kedah porsinya kedah cocok. Ya ibu-ibu tos pengalaman, aya tos langkung aya nu di bawah 20 ibu-ibu tanya 20 tahun orang tos langkung di 20 tahun terus imam. Jadi tos pengalaman imam porsina ketahuan lah. Makana teu kenging imam menuju lapar. Tekeng imam menuju wareg, jadi pas posisinya. Di lapar teh masih lapar teuing. Sabnu lapar teuing apa gitu. Itu tekeng lapar teuing. Kaliwat apa tekenging gitu. Kedah posisi. Kaopat Ibu yang disebut thayyib teh waktu mengkonsumsinya. Waktuna aya waktos-waktosna makana ibadah saum contoh nyontohan supados waktu teh tertib gitu. Waktuna kumaha orang mah tos biasa kan upami barang mam tos biasa makan pagi, makan siang, makan malam seperti itu. Jadi teu kayak sering-sering teuing memang waktos. Jadi kadang mah tong berlebihan makan tengah malam makan so. Tas tekenging katanya. Ada lapar masa ketika kan. Sangoy. Mainnya Bu. Aya ka paling tapi tingali ka paling pengker gara aya eta ganyol. Eta nepi sampe. Nah eta nya. Anu kalima baik oge dina proses pengolahan. Tadi antawisna kaidah ngolah tadi halal teh adalah pengolahan. Contoh pengolahan teh naon dilakukan dengan pertama air bersih terus apa itu menggunakan air bersih, cara membasuh yang baik, cara membasuh numutna najis apalah dibawa tahu. Contoh ngolah anu yang baik, misalkan ibu ngopak sampo ya dipoe dina anu minta ya kan nya kajeng teu kenging sembarangan nyimpen bisi aya hayam, kucing, terutama anjing anu lewat teh ngaletak. Nah teu kenging panetat. Jadi kita dipastikan eta itu seperti pengolahan. Jadi upami kamu memastikan misalkan nganggo paratak. Nah, kitu nya. Tanapi di naon namina di pager. Jadi teu digat ulah eta contoh pengolahan. Dina waktos moe berarti itu pengolahan. Dina ngolah dina waktos naon aing ada mau bak sampe nutuan. Kajeng dulangna pilih urut si gogog eta dirinya. Gitu bahaya eta maksudna eta ngolah. Itu da besok aya pan walaupun teu gaduh sok aya liwat gitu nya. Atanapi tilas kucing, atanapi beurit, atanapi nu sanesna. Jadi kira dipastikan bersih. Sebab binatang-binatang itu mereka itu oleh Allah dititipi virus memang. Ya, kucing, anjing itu dititipi virus oleh Allah teh.
tah kejadian virus covid oke apa neta teh asana dititipkeun virus teh ka kelelawar ai kelelawar di dalahar teh buku virus teh masuk tah eta jami mah kitu eta teh namina teh berlebihan musrifin ya jadi kuritas dititipkeun contoh ieu contoh babi kunaon haram dititipi virus eta teh ku Gusti Allah ke dina babi teh cacing pita aseureuk diantar cacing pita dititip jadi upami kuring di imam berarti ka urang itu makanya Allah terus mengatur sedemikian rupa makanan yang halal dan baik berdasarkan petunjuk atau setengah salapannya tadina cara pengolahan ayeuna dina perilaku mengkonsumsina jadi thayyib teh tadi mah akibat ka pelaku ayeuna mah cara pelaku contoh cara tadi kamari kan tos diajarkan ke Kang Nas tentang cara eut nah contoh ieu abdi hayang eut bismillahirrahmanirrahim canakeun antah teh cenah ieu ketika lah alhamdulillah tak kitu contohna contoh eut itu teh etika namanya jadi di anu etikana di etika barang mam teh doa bismillah Allahumma barik lana fi ma razaqtana itu doa mam doa satus mam alhamdulillah terus alhamdulillah di atamana wa saqana wa jalana minal muslimin teruskeun anak-anak hilap deui kini turutanana jadi kada dibarengkeun anak-anak ayo terus mam supaya apa orang gitu ada doa saya eta teh Allahumma barik bima razaqtana adabana Allahumma barik mugi Allah ngaberkahkeun memberi keberkahan ka abdi bima razaqtana dina naon-naon ku Gusti direzekikeun ka abdi pasti wa qina adabana jeung Gusti mugi Gusti nebihkeun abdi tina ancaman neraka saya banyak doa itu doa orang bismillah sampai doa etika eta jadi yang disebut thayyib teh juga dina etika upami barang mam upami barang mam upami nu tidak beretika contoh yang dilarang itu sambil berdiri sambil jalan-jalan sambil nelpon baru itu jadi kacau karena teleponnya Pak jadi telepon kayak nuju mam heula ieu kagok ke nya 5 menit teh baru maneh telepon mam deui lanjut jadi ulah bari mah bari kebeli kebesekan bahaya apa gitu contoh eta dina barang mah anu sapotos jelas-jelas dilarang dina etikanya ya terus tadi doa upami bade mampan wasu heula terus calik heula sing pantes maksudnya nyase gitu terus nya siapkeun hidanganana doa heula nembe kumaha nagalengan di sawah calik we nagalengan oge sami nu ieuh supados nikmat sok sanajan sarang daging ayam di sanajan di sawah ge nikmat teh oh bener pantes daging ayam komo upami di bumi sarang empal jadi sok sanajan teu maksud naon di sawah mah sanajan daun sampe saya kana sananan sama goang nikmat insyaallah gitu jadi calik ke lasing tartib calik dina galengan tapi dina ieuh aya ieu galengan panas aduh eta sok gegetret pan jadi teraos nikmat jadi nyase rumaikeun ka kitu bismillah biasa bersih heula nikmat karaos nikmatna keur makenging pahala dina doa nikmat teh namana jagjag naon insyaallah barokah itu ibu sadaya ibu-ibu tentang thayyib jadi thayyib teh aya genep rupi ukuranana nyaeta datna kondisi anu konsumsina jumlah atanapi kadar atanapi porsi anu diimamna teras waktos mengkonsumsina teras proses pengolahanana oke dina perilaku
tapi etika nu ngakmana. Ta ibu eta upina anu kapiatur dina ieu waktu